من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم والشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم وما أرسلنا من قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد Hadirin wal hadirat, aidin wal aidat. Dina enjing-enjing ieu miliaran kaum muslimin di sakuliah dunia ngumpul di sababaraha tempat kanggo mandangkeun hiji kalimah anu sami, kalimah takbir, tahlil, sareng tahmid, ngagungkeun Allah Azza wa Jalla, muji ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngasakeun Allah Subhanahu wa Ta'ala dibarengan ku penghayatan anu mendalam ngeunaan isina, dibalengan ku katundukan sareng kaikhlasan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gema suara takbir eta dituturkeun ku sababaraha ibadah-ibadah anu sanesna, ibadah salat, ibadah mencit, ibadah sedekah, ibadah ta'awun alal birri wat taqwa, gotong royong dina kasayan sareng katakwaan anu mangrupi syiar Islam anu kalintang agungna, syiar Islam anu ngageterkeun hate sadana jalma, syiar Islam anu nyebar ka sakuliah dunya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Di antawis ibadah anu pasti dilakukeun ku kaum muslimin di sakuliah dunya dina dinten ieu, sajabi ti salat, nyaeta aya hiji ibadah anu inti anu disebat kurban. Kurban dina bahasa Arab disebat adha. Adha hartosna mencit. Tur mencit ieu mangrupi hiji ibadah anu kalintang agungna. Sabab dina Idul Kurban siga kieu sanaos mung ukur inti namah mencit, tapi dina pepencitan ngandung sababaraha nilai ibadah anu kalintang agungna. Di antawis nilai ibadah anu terkandung dina kurban, kahiji mencitna eta nyalira mangrupi hiji ibadah anu disamikeun sareng salat. Sakumaha pidawuh Allah Azza wa Jalla dina Al-Qur'an? Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Ucapkeun ku anjeun, hai Muhammad, saesuna salat abdi, pepencitan abdi, hirup abdi, sareng maut abdi
lillahi rabbil alamin mengukur ditujukan kanggo Allah rabbul alamin. Te aya sekutu kanggo anjena, te aya tandingan kanggo anjena dina masalah ieu. Dina ayat ieu Allah ngagandengkeun salat sareng pepencitan anu nuduhkeun yen mencit mangrupi hiji ibadah agung anu digandengkeun sareng salat ku Allah azza wa jalla. Kitu deui dina ayat anu sanes Allah netelakeun fasolli li rabbika wanhar. Prak araranjeun geura salat kanggo Allah oge mencit kanggo Allah azza wa jalla. Salat ditujukan kanggo Allah, kitu deui mencit ditujukan kanggo Allah. Kumargi kitu ku urang katinggal agungna mencit anu mangrupi ibadah anu teu kengeng diniatkeun kanggo anu sanesna. Mencit mengukur ibadah anu sami sareng salat kedah ditujukan ka Allah. Kumargi kitu teu kengeng urang mencit ditujukan kanggo karuhun, ditujukan kanggo jalmi-jalmi anu tos mararaot, ditujukan kanggo para jin, para setan anu ngagegeh di tempat tertentu. Sing saha jalmi anu mencit sajabi kanggo Allahu azza wa jalla, maka Allahu azza wa jalla bakal ngalaknat ka jalma anu kitu. Sakuma fi dawuh Rasul sallallahu alaihi wasallam, man dzabaha li ghairillah faqad asyraka. Sing saha jalma anu mencit sanes kanggo Allah, berarti eta jalmi tos musyrik, sabab mencit teh ibadah anu mengukur kedah ditujukan ka Allah. Nalika mencit ditujukan sajabi ti ka Allah ka makhluk, berarti ibadah ka eta makhluk ku cara mencit. Kumargi kitu Rasul sallallahu alaihi wasallam oge ngadawuh, la'anallahu man dzabaha li ghairillah. Allah ngalaknat jalma-jalma anu mencit sanes karena Allah. Dumasar kana hal eta, ti dieu urang terang yen mencit mangrupi hiji ibadah anu kalintang agungna mung ukur ditujukeun ka Allahu azza wa jalla. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahil ham. Di antawis nilai ibadah anu terkandung dina Idul Adha atanapi Idul Kurban nyaeta pengorbanan anu dilakukeun ku setiap jalmi anu berkurban. Sanaos kurban ieu teh kurban anu mangrupi harta teu sabanding sareng harta anu ku Allahu azza wa jalla dipasihkeun ka urang sadayana. Upami jalmi dipasihan artos jutaan, ratusan juta, bahkan miliaran, maka tetap Allah mengukur nungtut eta jalmi ngaluarkeun harta sakedik, mengukur sakurbanan hungkul. Maka ku eta cekap kanggo nebus karidoan Allah, nebus sadayana pahala ampunan ti Allah subhanahu wa ta'ala kanggo eta jalmi. Maka saleresna naon nu kurang dikorbankeun teh teu aya nilaina dibanding kanikmatan rizki sareng harta nu ku Allah azza wa jalla dipasihkeun ka urang salami sataun lamina. Namung kumargi Allah azza wa jalla tangtos uninga yen setiap jalmi ngagaduhan kecenderungan kana harta. Setiap jalmi ngagaduhan rasa kacinta anu pohara kana harta. Sakumaha? Pidawuh Allahu azza wa jalla netelakeun wa tuhibbunal mala hubban jamma. Araranjeun mika cinta kana harta ku kacintaan anu kalintang kuat pisan. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatir. Saur Allahu azza wa jalla manusa teh tos dihiasi dina hatena ku kacintaan ka para istri, ka para putra sareng kana harta-harta. Kumargi kacintaan kana harta teh kalintang ageungna anu nyangkaruk dina hate manusa, maka manusa demi harta rela doraka ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kumargi kitu rata-rata jalma-jalma anu daroraka di zaman para nabi baheula
anu nentang kana dakwah para nabi, jalma-jalma anu baleunghar, anu ngagaduhan kakawasaan, anu janten jalmi anu dipiserap ku batur ku sabab harta sareng dunyana. Tur memang karakter dasar manusia, nalika diri na ngaros sekat, maka eta jalmi wantun doraka ka Allahu azza wa jalla. Allah ngadawuh, kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu stagna. Sor Allah saesuna manusia teh jadi daroraka kusabab manehna mandang dirina teh serba berkecukupan. Dina ayat anu sanes Allah netelakeun, walau basatallahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Lamun temah Allah muka rizki ka hamba-hambana, maka nisaya hamba-hamba eta bakal daroraka di muka bumi. Kumargi kitu teu aya hiji oge nabi, teu aya hiji oge rasul anu diutus ka hiji kaum kajabi anu nentang eta nabi teh jalma-jalma anu balaleunghar di kalangan kaum eta. Sakumaha pidawuh Allah azza wa jalla netelakeun, wa ma arsalna min qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun. Tepati-pati kami ngutus hiji rasul ka hiji negeri, kajabi jalma-jalma anu balaleunghar di eta negeri teh nyarios abdi sadaya kafir menentang kana dakwah nu ku araran jen dibawa. Dumasar kana erthar eta, maka urang terang yen manusia teh ngagaduhan kacintaan anu kalintang ageungna kana harta. Kumargi kitu maka Rasul alaihi salatu wasalam kalawan widi atau nafi wahyu ti Allahu azza wa jalla netelakeun yen harta ieu teh mangrupi ujian, mangrupi fitnah, mangrupi godaan ka sakabeh manusia. Allah ngadawuh, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa annallaha indahu ajrun azim. Kanyahokeun ku araranjeun yen saesuna harta-harta araranjeun, anak-anak araranjeun jadi fitnah kanggo araranjeun, tur saesuna di sisi Allah aya pahala anu kalintang ageungna. Bahkan harta ieu janten fitnah anu dikhususkeun kanggo umat ieu. Sakumaha pidawuh Nabi alaihi salatu wassalam, inna likulli ummatin fitnatan wa inna fitnata ummati almal. Saesuna setiap umat teh ku Allah tos dipasian fitnah anu spesial kanggo araranjeuna, sedengkeun fitnah anu dikhususkeun kanggo umat ieu nyaeta harta. Dumasar kana harta, maka orang tiasa ninggal seueur jalmi-jalmi anu nyeepkeun waktosna, anu ngaluarkeun sagala kamampuanana mung ukur kanggo ngudag-ngudag harta, dugikeun ka anjeuna teu paduli deui naha harta ieu teh dicandak ku cara anu halal atanapi ku cara anu haram. Tong boro anu halal anu haram oge susah dipilarina, dugikeun ka kitu prinsipna teh. Tur masalah ieu kantos diungkapkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ti jaman baheula keneh. Saur anjeuna, layak tiyanna alannasi zamanun la yubalil mar'u bima akhadal mal amin halalin amin haramin. Saur Nabi sallallahu bakal sumping hiji jaman ka manusia, dina eta zaman teh jalmi-jalmi tos teu peduli deui naha nyandak hartana teh ti jalan anu halal atanapi anu haram. Kumargi kitu urang seueur ninggal korupsina para pejabat, curangna para pedagang, sareng merajalelana pencurian, penipuan, perampokan, boh ku jalan langsung, boh ngalangkungan HP, ngalangkungan internet. Tos teu pedulina manusia, nah hartana teh kacampuran ku barang halal, ku barang haram atanapi henteu. Tos teu peduli deui kana naha dina hartana aya harta riba tibang atanapi henteu. Nu penting ieu tos diklaim janten milik manehanana.
tanpa disadari harta anu labat kana darahna, kana dagingna, kana patuanganana upami bersumber tina anu haram, maka neraka langkung pantas kanggo eta jalmi. Sar Rasul alaihi salatu wasalam, kullu lahmin yambutu minal haram fannaru aula bih. Setiap daging anu tumbuh berkembang tina barang-barang anu haram, maka neraka langkung pantas kanggo jalmi anu kararitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Kumargi kitu, maka setiap ibadah anu berkaitan sareng harta, seueur jalmi anu ngaros lebar, seueur jalmi anu ngalaos yen eta teh hiji kesia-siaan. Ngalebarkeun urang anu milari artos tapi kedah dipasihkeun ka batur, maka teu diragukeun deui yen ibadah ku cara ngaluarkeun harta mangrupi ibadah anu nilaina kalintang agungna, sabab aya nilai pengorbanan secara psihis dina hate setiap manusia. Maka Allahu Azza wa Jalla nurunkeun syariat zakat, Allahu Azza wa Jalla nurunkeun syariat sedekah, infak, tutulung kanu butuh, tatalang kanu susah, meremaweh kapada manusia, dipandang hiji ibadah anu kalintang agung nati Allahu Azza wa Jalla. Kalabat diantawis bab ieu nyaeta kurban. Urang sataun sakali ku Rasul sallallahu alaihi wasallam diwajibkeun kanggo ngaluarkeun kurban upami urang ngagaduhan kamampuan. Sing saha jalmi anu mampu kurban tapi teu daek kurban, ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dibaeudan dibenduan dugikeun ka diusir. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, mangkana lahu sa'ah walam yudhi fala yaqrabanna musallana. Sing saha jalmi anu ngagaduhan ka lapangan hartana, gaduh kamampuan ka kurban tapi teu daek mencit kurban, ka ditu sing jauh. Kaditu tong deket-deket kana tempat sholat kami. Bayangkan, Nabi sallallahu jalmi anu ramah, jalmi anu bager, jalmi anu perhatian kasasaha, setiap pendak sareng jalmi dihadapi di payunanku roman wajah anu bear marahmai, senyum diperhatikan sareng satrasna. Upami anjena dugikan kangusir piwarang tebih bari jeng baut, nuduhkan eta jalmi tadi benduan anu kacidaku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naon margina sabab eta jalmi pelit ngagaduhan harta kanggo kurban tapi teu daek ngaluarkeun eta hartana kanggo kurban. Maka saur Nabi sallallahu alaihi wasallam kaditu sing jauh, tong deket-deket ka tempat salat kami. Ieu nuduhkeun eta jalmi teu bersyukur ka Allahu Azza wa Jalla, dipasian bro-broan harta anu langkung ku Allahu Azza wa Jalla, nalika Allah nyuhunkeun sakedik cing kaluarkeun ka kurban masa taun sakali, maka eta jalmi kalintang pelitna. Dumasar kana hal eta, maka dina kurban aya nilai pengorbanan, aya nilai anu berkaitan sareng jiwa, sareng psihis, sareng perasaan, rasa kalebar. Maka upami rasa kalebar eta diperangan, disieuhkeun, diusir tina dirina, hilang we eta rasa bakhil sareng pelit teh anu aya kadermawanan kapada manusia, maka dijamin Allahu Azza wa Jalla bakal masian wa walas anu kalintang agungna. Naon babalas nuku Allahu Azza wa Jalla dipasihkeun ka jalmi anu berehan siga kitu? Kahiji, Allahu Subhanahu wa Ta'ala ngajamin eta jalmi bagja dunia sareng akhirat. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, "Wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Sing sajami anu tos tiasa ngabersihkeun dirina tina kikir, tina bakhil sareng tina pelit, dijamin eta jalmi bakal bagja, bakal bahagia dunia sareng akhirat. Eta jaminan ti Allah anu kahijina. Jaminan ti Allah anu kadua ka jalmi anu berehan, anu tukang meremaweh kapada manusia anu infak sareng sedekah, maka Allah bakal ngalipat ganakeun balesana ku harta deui di alam dunia.
tiasa dibalas 10 kali lipat, tiasa dibalas 700 kali lipat, malah langkung ti eta. Allah Azza wa Jalla ngadau dina Al-Qur'anul Karim. Saur anjana mathal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan jalmi anu ngainfakeun hartana di jalan Allah ibarat jalmi anu melaku hiji binih, tina eta hiji binih tumbuh janten 7 batang, ti setiap batang ngalahirkeun 100 binih. 100 tina hiji batang, aya 7 batang jadi 700. Hiji binih ngalipet gandakeun dugikeun ka 700 kali lipat. Ia nuduhkeun sajalmi anu ngainfakeun hartana di jalan Allah ku Allahu Azza wa Jalla bakal dipasihan tambihan anu langkung ageung tibatan naon anu dikaluarkeunana. Dugikeun ka ku pasti-pastina masalah ieu. Allah ngaistilahkeun infak, ngaistilahkeun sedekah ku istilah qardhon hasanah. Qardhon hasanah hartosna tambutan anu sae. Namutkeun ka saha? Namutkeun ka Allah. Saha anu namutkeunana? Urang anu namutkeunana. Saha jalmi anu masih nambut ka Allah ku tambutan anu sae? Allahu Azza wa Jalla bakal ngalipet gandakeun balasanana sareng dipasian pahala. Sakumah pidahu Allahu Azza wa Jalla dina sababaraha ayat di antawisna, man dhal ladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Sing sajami anu masian tambutan ka Allah ku tambutan anu sae, maka ku Allah bakal dilipat gandakeun balasanana sareng eta jalmi bakal dipasian pahala anu mulia. Allah masian babalas dua di dunia sareng di akhirat. Di dunia eta nu diinfakeun teh dilipat gandakeun, di akhiratna dipasian pahala anu mulia mangrupi surga Allahu Azza wa Jalla. Tadina ayat ieu Allah Azza wa Jalla ngaistilahkeun infak ku istilah tambutan anu sae. Urang namutkeun ka Allah seolah-olah Allah namut. Naon sabab naha Allah teh butuh ku harta? Tangtos henteu. Sarena harta alam jagat raya ieu milik Allah Azza wa Jalla. Allah teh butuhna naon ka makhlukna? Nah atu Allah ngaistilahkeun infak sareng sedekah ku istilah masihan tambutan ka Allah. Nuduhkan yen Allah pasti mayar eta tambutan. Allah pasti mayar eta sametan. Sebab hutang sametan ku Allah ditegaskan wajib dibayar. Komodai Allah Azza wa Jalla ia ngandung hartas sing sahajami anu infak sareng sedekah di jalan Allah ku Allah Azza wa Jalla bakal ditegaskan tambihan hartana manglipet-lipet tinu naon-naon anu dikaluarkeunana. Tur ieu hiji kapastian. Seolah-olah Allah ngawajibkeun dirina pasti. Seolah-olah Allah itu bakal nekenkeun dirina bakal malas eta kasaean dugikeun ka diistilahkeun ku istilah nambut. Allah mah tara ingkar kana janjina. Dumasar kana hal eta maka kautamaan anu kadua Allah bakal masihan balasannya di dunia anu berlipat ganda, nya di akhirat anu mangrupi pahala anu kalintang ageng sareng agungna ti Allah Azza wa Jalla. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahil ham. Anu katiluna dina kurban aya aksi sosial. Mangrupi naon? Mangrupi mere mawehna urang kabatur. Nah kurban anu ku urang dipenci teh daging nasadayana ditaruang ku urang. Kuno anu kurbana? Henteu. Urang mah mung ukur nyandak sakedik. Urang mah mung ukur nyandak cekap kang urang sakula warga sesana disodakohkeun kabatur, ka fakir miskin. Ayat aksi sosial, ayat tertanam jiwa sosial, ayat tertanam sikap kepedulian kepada manusia, perhatian kepada manusia, tur ia dianggap sodakoh nukalintang agungna. Nabi SAW nalika miwarang jalmi-jalmi kanggo kurban saatos mencit Nabi netelakan kulu waddakhiru watasoddaku, tuangku anjen eta daging teh
simpen sapalih, sodakokan sapalihna. Kemargi gitu, dina kurban ngandung aksi sosial anu manfaatna luar biasa agengna, tiasa nyiptakan suasana sareng kondisi anu langkung kondusif dina kahirupan bermasyarakat. Jalmi, anu ku urang dipasihan, pasti anu tadina jahat, anu tadina dengki, anu tadina ngewa, satus dipasihan marobah, lea hatena jantan bager. Anu tadina ngamusuh, anu tadina menentang, tapi nu dimusuh, anu dimentang, teh gening bager mere wae ka urang teh, pasti lea hatena robih anu tadina ngamusuh, jadi ngabalad, anu tadina menentang, jadi mendukung. Sareng naon deui anu bakal kaalaman nu bakal tercipta dina kahirupan bermasyarakat ku aksi sosial eta, tumbuh ukhuwah, tumbuh persaudaraan, tur ukhuwah islamiyah, persaudaraan ieu mangrupi tali anu ngabeungkeut persatuan sareng kesatuan eta masyarakat di eta komunitas, di eta lingkungan. Maka ku ayana aksi sosial jalmi-jalmi tiasa langkung caket, tiasa langkung duduluran, tiasa langsung langkung bersahabat, tiasa langkung kompak tibatan samemehna, tur ieu mangrupi modal kanggo kahirupan bermasyarakat ku kahirupan anu tiasa nyenengkeun ka setiap penduduk masyarakat di eta tempat. Dumasar kana hal eta, maka ayat Allah anu sanesna wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, prak anjeun kerja sama gotong royong dina kasayan sareng katakwaan, ayat ieu tiasa dilarap kentina pelaksanaan kurban. Jalmi-jalmi anu tarina mah tara pependak, pependak di masjid mengukur saurang, dua orang, sepuluh orang, dua puluh orang, tapi dina kurban mah tiasa ratusan orang. Jalmi-jalmi anu tarina te karena ku ayana kurban jadi kenal. Jalmi-jalmi anu tarina te berkomunikasi, ku ayana kurban jadi berkomunikasi, jadi ngobrol, akhirna terjalin persahabatan sareng persaudaraan anu kalintang saena dina kahirupan bermasyarakat. Dumasar kana hal eta, maka keagungan sareng nilai faedah anu terkandung dina kurban mencakup berbagai macam dimensi. Dimensi hubungan urang sareng Allahu Azza wa Jalla, dimensi urang sareng diri urang nyalira, ngusir rasa kikir, sifat pedit sareng satrasna, bahkan dimensi hubungan urang sareng masyarakat sabudeureun urang, sadayana terkandung dina kurban. Kumari kitu, kurban teh sanes hiji perkara anu enteng turingan, hiji perkara anu faedah sareng kasayana teh mencakup segala widang, dugikeun ka kasayana karoskeun ku urang di dunya keneh, dugikeun ka akhirat engke. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu Akbar walillahilham. Hadirin wal hadirat, aidin wal aidat, a'azani Allah wa iyakum. Dumasar kana hal eta, kusabab Allahu Azza wa Jalla terang yen manusia teh ngagaduhan kacintaan anu ageng kana harta, maka Allahu Subhanahu wa Ta'ala ngerem eta perasaan ti manusia. Tong ngudag-ngudag teuing harta, cing kaluarkeun sapalih tina harta eta, bagikeun ka masyarakat anu langkung ngabutuhkeun tibatan araranjeun, maka tangtosna wae kurban mangrupi hiji ajang pembuktian naha urang teh kafitnah teu ku harta urang, naha urang teh dikendalikeun teu ku harta urang, naha urang bari ngajadikeun harta urang teh jadi penyebab cilakana urang atawa napi penyebab salametna urang di akhirat. Sing saha jalmi anu katipu ku harta, anu kagoda ku harta, anu teu peduli halal haramna harta nu ku urang dituang karena patuangan orang, maka eta jalma bakal cilaka. Cilaka di dunia, komo di akhirat mah. Tapi sing saha jalmi anu tiasa nyimpen harta di tonggongeunana sanes dina hatena, nyimpen harta dina pananganana sanes dina hatena, maka eta harta bakal dikelola, digunakan saluyu sareng kahareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bakal dikaluarkeun zakatna, infakna, sedekahna,
na bakal dianggo kanggo nulungan balarea, maka akibatna eta jalmi teu weleh ditulungan ku Allah, eta jalmi teu weleh bakal dimudahkeun sagalana urusanna ku Allah, eta jalma bakal dilepaskeun sagala kasulitanna ku Allahu azza wa jalla, sabab Allah subhanahu wa taala netelakeun dina sababaraha sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yen sing saha jalmi anu ngaleupaskeun kasulitan batur, maka Allah bakal ngaleupaskeun kasulitan eta jalmi di dunia sareng di akhirat. Sing saha jalmi anu teu weleh siap nulungan batur, Allah ge teu selalu siap nulungan eta jalmi, salami eta jalmi oge siap nulungan batur. Sing saha jalmi anu masian kamudahan, kabahagiaan, kabagjaan, kagumiraan, kabatur, kabalarea, maka Allah oge teu weleh bakal masian kamudahan, kabagjaan, kabahagiaan ka eta jalma dina kahirupan di dunia dugikeun ka di akhirat. Tah sadayana eta teh aya dina kurban. Kurban nyenangkeun batur, kurban masian kamudahan ka batur, kurban mangrupi pertolongan urang ka batur anu ngabutuhkeunana, kurban mangrupi hiji ibadah anu kapentinganana sanes kanggo dirinya lira tapi kanggo balarea, sanes mengukur kanggo fisik urang tapi oge jiwa urang, sanes mengukur di dunia tapi dugi ka akhirat. Dumasarkana hal eta, mudah-mudahan Allah azza wa jalla teuleh ngalimpahkeun rizki ka urang sadayana, tur ngajadikeun urang nempatkeun eta rizki dina panangan urang, sanes dina hate urang, tur ngalantarankeun urang sadayana tiasa ngaluarkeun eta harta mangrupi zakatna, infakna, sedekahna sareng kurbanna tiap taun. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma gfir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana sigara. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma akfina bihalalika an haramik wajnina bifadlika amma siwak. Allahumma inna na'udhu bika min ghalabati ad-dain wa ghalabati al-adu wa shamatati al-a'da. Allahumma inna na'udhu bika min al-hammi wal-hazan wal-azzi wal-kasal wal-bukhli wal-jubni wal-dala'i ad-dain wa ghalabati ar-rijal. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم.